nepi ka samangka aing leungit. Disilat lagi kieu tah ku aing tah. Awas we. Kudu samangka hiji ge kudu dijaga. Si nu maok, sanu rek maok samangka kieu. Ya aing teu bisa ka mana, teu bisa nguseup, teu bisa naon. Huh, wadahareun teu mere udud geus 3 poe. Kieu patut. Huh, cacat ah. Lieur. Naon da ba atuh kakulutus segala atuh. Pina nungguan samangka hiji atuh. Teu alus ge can gede maksudna teh lain kukulutus. Lain naon orang bisi leungit ieu teh. Nya matak dijagaan, kalem we da. Ngajagaana kitu bari kukulutus kitu. Nah, teu rido kumaha Saha nu kukulutus teu alus ge can gede matak dijagaan atuh ieu teh. Matak kudu dagoan, mun teu kan bisi leungit nya. Mohon mohon. Tadi lah. Ya milu atuh. Kemana? Atuh kan jajan meuli-meuli kopi dan di dieu wae atuh. Nah, nya lapar isuk-isuk ngajagaan samangka atuh. Urang ge sarua. Pan samangka di dinya mah nya dahar-dahar atuh. Ye, urang ge sarua can dahar. Selain can dahar, can udud 3 poe 3 peuting can udud urang. Sarua atuh. Jadi dahar iraha. Ayeuna. Oke, urang duit dahar. Ih, naon eh? Ih, rezeki anjing. Ulah atuh. Ieu nu batu. Teu tinggal heula eta loba henteu. Lain lain eta nu duitna. Cokot-cokot dua lembar, dua lembar. Jangan dahar atuh. Ini milik orang lain. Kita kembaliin. Iya, mah alim anjing mah can dahar atuh penting atuh. Orang lain bisa nyari-nyari kan. Kita kembaliin nanti kita diburuhan. Kembaliin. Aya alamatna lu. Ada ini. Ya bukan hak kita. Kembaliin aja. Ya.